Halo, assalamualaikum guys. Ketemu lagi dengan Kang kita nge-review sekarang. Kita review yang sedang ngarit guys. Kita review ya, yang ngarit tuh. Bocil-bocil di sini pada ngarit guys. Di tempat kalian gimana guys? Ngarit juga enggak guys? Tuh. Wah. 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 Tuh guys, ada apa sebentar dulu guys. Naon ya guys, naon. Wah, iya rebutan jukut cenah guys tuh. Tuh rebutan jukut. Ya jukut jeung saha itu nolok jukutna. Wah, itu bisa ditersangkakan guys, pencurian jukut itu. Bahaya itu guys. Wah, iya tuh tersangka anak guys. Jadi ayeuna orang tujuan ngarit kemana guys? Kemana? Jadi ayeuna ngaritna cenah guys aprak-aprakan tuh. Jadi guys bocil di dieu mah itu sakorola guys. Ngararit gaweana guys. Ngarit tuh. Bocil di dieu mah. Tuh guys tah ieu teh jembatan peninggalan Belanda tuh guys tuh. Kabayang tuh lamun murageun karep ti luhur guys tuh. Wah. Tuh tingali guys tuh. Wah. Mana iya pencurian iya? Itu wah. Iya baling jukut oke iya. Bahaya iya guys. Tuh. Barudak garelo hungkul ya mah guys tuh. Barudak garelo hungkul ngarit cenah pokna teh mau jukut padahal mah jukut makan jadi sorangan ya guys nya. Dasar iya mah barudak. Tuh guys pertanian di dia tuh. Tuh anjing maling jukut. Guys tuh wah. Airnya jernih guys isi seroma tuh. Mana orai? Mana orainya biar orainya mana? Kabur sana guys orai dia guys. Wah. Menyusuri guys. Iya jeung artis Cicero iya guys. Jadi ieu teh urang teh kamarana ieu teh ngarit teh. Hah? Ka mana ka Cilangkob? Oh ka Cilangkob. Oh bener. Sing ieu nya sing pinuh ayeuna karungna. Bener sing pinuh. Jadi lamun pinuh mah bisa keur isuk. Jadi isukan teh moal ngarit deui urang teh guys nya. Bekas malak jukut. Tuh nuker bertani guys. Tuh. Nah, iya tinggali pertanian anak tuh merelak bawang cenah guys tuh. Merelak bawang. Maneh jolemok ieu pertanian ece. Alah nuju naon ieu nuju naon ieu? Punten ieu teh ngandamel ieu pantenya ngandamel complong kanggo pembibitan bae nya. Pembibitan naon ieu teh? Pecai cenah guys. Pecai. Jadi anu sok didamel bacai teh aneh bala-bala pecainya. Tuh sareng si mamana berdua aja ini mah kayak Sigi Kanyut ya berdua ya. Tuh ya. Pasukan huru-hara hungkul ya guys nu duaan tuh. Tuh. Tong hilapnya di subscribe, like, sareng komennya. Tuh. Ieu teh Kang Yuswa sabara sasi ieu teh pertanian model kieu teh ieu teh model tina jenis pecai tah. Ti 2 bulan katanya guys panen. Jadi usaha pertanian yang menjanjikan ya, sedikit modal gede untung ya kalau tanam pecai ya. Berkah. Masya ieu kan sareng Bang nu menjanjikannya gitu. Kami berjanji nya. Benten cenah ieu mah. Jadi melaksugan ya di tanah lamun cenah dicebor mudah-mudahan teh ya. Buahna ge buat teuing nya. Buat ting hasil, buat ting teu. Keun urang pasrah keneh kana kagungannya sing bararokahnya sing garade milik nu tani di dia sing kalah hasilna nya. Tuh mohon. Atuh kitu wae nya lajengkeun sok pertanianna nya sing bararokahnya. Wah ieu bade mohon tah kitu di subscribe tuh. Hatur nuhun wilujeng mama. Ieu urang ngareview anu bade kekerawat kana jukut cenah ieu. Jadi guys kamaran ayeuna teh urang teh teh. Ngarit di mana? Ieu jauh-jauh teh ngarit teh teh. Oh, moal ngarit pare wae atuh guys sampe loba. Hah? Tuh guys. Caina bening di dia mah guys tuh.
Tuh. Nah guys, tuh. Tah nu kieu nu disebut laukna beunang cai na herang teh nu kieu tah ngolontor ngocornya. Gusti nu agung. Nikmat mana lagi yang kamu dustakan hirup di Cisero segala loba jukut loba. Tingali piduiteun loba, cau loba, pertanian atuh loba. Sok. Tuh. Emak-emak gitu. Si emak tuh, emak nuju naon emak? Panen mah sok mah sing berkah mah sing gede milik mah sing jag-jagnya tuh nuker bertani alo. Iya nu ngareview anu ngarit guys. Ada coba digoreng paling jukut. Ngareview Bang Serat jukut guys. Tuh. Wah, iya tersangka na iya. Wah, iya kapang iya. Sok Gas di situ. oh, tuh. Nu mana? Iya. Naon maksudna gitu iya sok. Henteu henteu ieu teh. Jukut teh ieu teh anu barudak ieu pelak barudaknya naon maksudna kuaha jeung diala sok. Ieu teh jukut teh nu barudak ieu pelak barudak ieu naon ku akang diala sok naon maksudna sok. Iya aku baru. Iya barudak ieu teh narima ieu bieu barudak ieu ngaramek bieu itu cenah. Ieu tah. Tah ieu guys. Jadi kudu dikumahakeun ieu. Kumaha guys? Urang jadi ieu baru nuturkeun barudak. Itu lo bajal mama ji. Review anu cenah nu tersangka sok mau kan jukut. Cek barudak ieu teh. Jadi tersangkana kepangi dikumahakeun ieu barudak. Karungan wae karungan. Ulah barudak ge karunya. Karunya Jarame di mana? karunya hek barudak hege orok kene can jadi huntuna teh. Mestinya sing gede miliknya doakeun ku urangnya aja sing jag-jagnya kampuranya sing gede miliknya kadain nepi moal ieu. Nepi. Mun teu nepi urang bantuan. Nepi jig tuh semangi ieu loba di. Nya. Aduh, awa mangga wilujengnya nya. Nuhun sing gede milik nya sing lagi kawin deui. Tuh. Jadi air yang dari sana itu guys ke sini tadi airnya mengalir sampai jauh tuh. Tah, ieu teh Parangong Waluh tuh, Parangong Waluh terus ieu teh kebon anu ieu teh nu lega teh nu saha guys. Anu bapak urang kabeh ge ieu teh. Mun kudu dicaritakeun mah ngeun pedah bapak urang teh syaratna teh ti heula teh teu boga susuratan cenah kitu. Jadi weh da aku sabab susuratanana keun we dibikeun anu cenah ka batur teh jelas hak milikna gitu guys. Jadi bapak urang mah selalu mengalah gitu guys. Jadi ti ujung tuh guys, ti ujung ti ditu nepi ka ujung itu teh nu saha teh teh? Da lain bapak urang. Tuh. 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 Guys. Wah, nuturkeun barudak gelo mah guys. Ngarit teh menang ieu mah. Ieu rek kamarana ieu ngarit asa ku jauh-jauh teuing ieu guys. Rek ngarit teh ulin eta tuh. Teu kabayangnya kacipta indahna tingali guys. Tuh. Gusti Agung. Ya Allah ya Robbi tomat hejo lemok. Jukut hejo lemok tingali guys tuh. Tuh. Tuh guys. Di ujung di belah ditu teh tingali. Itu teh sawah, kebon, terus eta teh lain imah guys, itu teh saung-saung laletik itu teh. Jadi aya nama kan keur musim tanam, ieu aya musim tanam katang aya anu musim panen. Jadi henteu serentak gitu guys di dieu mah. Jadi manjang gitu. Tuh. Wah, capek guys. Kita nuturkeun barudak rada pileg ngarit. Iya. Nuturkeun barudak pileg ngarit capek guys ya. Aduh, nggak tahu kemana ini ngaritnya mereka. Alah. Aduh, Gusti. Ya nu si Uwa ya kebon. Uwa tere. Oh. Ieu teh kabehnya. Heeh. Wah. Batur mah semeronang jukut guys. Kumaha tuh ya guys euy. Tuh.
Iya mah batur mah guys geus mareunang satanggungan ewang tujuku tuh. Tuh geus menang satanggungan ewang. Dan iya barudak pileg anu duaan mah can menang-menang da lelempangan wae. Tuh. Teuing kumaha maksudna ieu barudak ieu. Wah, cenah guys belok tuh. Belok ti dieu rada ngapruk ka jalan. Jalan tah nu kieu jalan satapak teh aya ngacuk-cuk hiji lembur. Guys. Wah, kudu ekstra hati-hati di dia mah. Soalnya di dia wah, diulang. Tuh, hati-hati guys. Soalnya si bocil. Nah, di sini letak karitnya. Hah? Ah, ini harejo guys tuh, jukutnya harejo. Harejo tuh. Oh. Mari kita ngarit, guys. Oh, mari kita ngarit dulu, guys. Oh. Nah, iya kan hejo lemok, guys, jukutna. Jadi ngaritna di dieu heula nya. Nah, si Mamang nah tuh. Sap. Indeed. Tuh, guys. Balap tutorial ngarit. Jadi kumaha tutorial ngarit Oh iya, pencug, lalapan, jejak. Tuh, dipencuk, dilelepkeun jejak cenah guys. Wah, ini mah ngaritnya kayak ngoret ya guys ya. Kayak ngoret ini kayak ngoret kebun sampe tuh. Guys, Tuh. anjing gitu malam euy. Tuh. Turun tadi. Awas Bang, rawa itu Bang. Rawa itu. Nah, inilah guys keseharian bocah-bocah di Kampung Cisero guys. Ngarit terus macul, kadang mangul guys. Kadang coli. Ah, inilah keseruannya guys. Jadi di sini tuh gimana ya? Jadi kebanyakan si anak-anaknya itu memilih berhenti sekolah gitu guys. Wah, itu. Wah, ada kesepuhan guys di atas sana guys yang berbaju hijau itu. Halo. Di atas sana guys, itu guys ada kesepuhan. Nah, itu kesepuhan dari kampung sini guys. Jangan macam-macam ya sama beliau ya. Beliau itu ngegel. Iya. Apa namanya agak gimana gitu ya. Jadi menjelaskannya itu agak susah gitu guys. Dari mana Mamang? Ngarit. Kok ngarit daun awi Mamang? Aduh, cokor saya mau ini mau harit sama si Ayo. Si Ayo mah digabres wae cokor saya. Aduh. Ini bahaya ini, guys. Mang gimana Mang sensasinya ngarit Mang? Gimana gitulah. Wah guys, kalau seperti harimau guys, kalau mau ngegel ini ke kameramen ini guys. Orang-orang yuk mau edan yuk. Tadi kan aku bilang gimana rasanya ngarit, malah ini guys kalau malu nerekam guys sama kita ini. Aduh, gimana sih ya? Mungkin beliau ini guys apa namanya agak apa cita-cita cita-cita kamu selain ngarit gitu? Cita-cita pengen jadi apa gitu? Yang jadi naon cita-cita gitu? Jadi kapal laut. Oh, jadi cita-cita nanti yang jadi pelaut gitu. Pelautnya mudah-mudahannya jangan singkat capai cita-cita nanya, nyang sing gede milik ujang tanya, sing dideketkeun tina rezekinya, sing jauhkeun tina balai ujang tanya, sing sehat. Ya ujang daya nu ieu mah nami nate Kornawi. Tanu ya 10 din ya. Ya 10 din. Ya iya mah. Jadi cita-cita ujang teh kapungkur menuju sekolah yang naon jang cita-cita teh. Yang ke Karawan ke jarang. Nah, jadi ujang teh yang jadi dokter gitunya. Ujang mah kieu we nya yang teh ngarit. Bagus cita-citanya beda dari yang lain si ujang ini. Semoga ya di masa depan kamu menemukan kebahagiaan yang hakiki ya. Tuh guys, jadi
ini kan tadi awal pertama ngarit kita perjanjian. Jadi siapa yang duluan penuh karungnya dikasih diskon. Jadi permen karet 1 gitu guys hadiahnya. Jadi siapa yang duluan penuh, jadi dia yang menang permen karet gitu. Jadi si Akang ini si Sapludin itu ngejar target gitu guys, ngejar hadiah. Hadiahnya permen karet cap jojodog guys. Tuh. Tuh. Wah, hebat, mantap, Mang. Tuh, guys, pandangan dari udara ya, guys, tuh. Indah ya. Indahnya tempatku tinggal ya. Di tempat kalian ada kayak seperti ini, guys. Di tempatku di sini semuanya serba ada ya, guys. Cengek ada, labu ada, kubis ada, padi juga ada, semuanya di sini ada. Nah, kalian yang bertanya di mana ini letaknya, ini di Garut, guys, di puncak, di Garut, pokoknya dari puncak. Kalau malam itu dinginnya minta ampun, guys. Pagi-pagi kita siduru. Kalian tahu siduru? Jadi si duru itu ngahanet ke nebujur karena hawu gitu guys. Tuh, wah. Ya lanjut lagi ya. Kita ngarit lagi. Nemenin si bocil-bocil ya, si anak-anak yang apa namanya yang ngarit tadi ya. Terus parino jang. Nah, jangan tuh ngarit tapi pinu. Ah, kumaha sih? Jang tong di dia tuh nu kieu moal di dahar mah ku sapina ge jang. Mending nu itu jang nu tadi di ditu ning lameta nu harejo. Nu di ditu tadi geuningan daripada ngalaju kut ieu jang nembeh jang amang. Nu di tadi teh ning kajen turun saeutik. Eta bakal pinu karung tidinya ieu mah nu karunya atuh nu kieu mah kana sapina moal di dahar ku sapina ge tuh. Tuh guys, kita tuturkan lagi ya. Kita tuturkan sampai para rino ininya, apa namanya, karungnya. Ya. Si sup itu mah ngarit senior itu mah anu ti heula mah guys. Jadi ngos terbiasa gitu, ini ya mah kan belum terlatih, baru sebulan 4 bulanan lah baru. Jadi kan ngarit juga nggak semudah yang dibayangkan guys. Lamun teu bisa-bisa mah bisa-bisa kaarit ramo lah guys. Tidak semudah itu perguso. Tuh. Tinggal itu, guys. Oh yang iya mah alhamdulillah geus mulai pinu. Bang Epul udah pinu Bang Epul. Mudah. Pinu Bang Epul mati mah. Tinggal nu Mang. Kurang dijejel Bang Epul atuh eta anak kurang ngajejel. Hah? Ieu na tuh barengkung cangkengna karungna. Sok, lagi dibengket heula Bang Epul. Mau bahe? Tik di mana? Ah, eta. Tuh. Guys urang tuturkeun si Ujang anu itunya. Anu tadi tuh. Aduh. Aduh. Tuh guys. Perjuangan ngarit teh guys. Teu gampang mata kudu loba bersyukur mah anu sararenang anu hirup sararenang anu komo anu di bere jajan kena ti kolot dahar ti kolotnya kudu loba bersyukur tingali ieu mah budak kieu budak leutik keneh pagawean ngarit tuh. Anu kitu di dahar moal tah. Cukup teh kitu tah. Heeh. Kada bisa diobat. Ieu mah atuh nu tadi deui yeuh. Nu tadi ning nu harejo itu nu harejo itu atuh bakal pinuh di dinya ge sakarung mah. Tuh. Heeh, bawa ieu na.
Tuh, kasihannya. Sungguh malangnya, kasihan. Pasti nu Agung. Sing gede milik jang. Sing gede milik iya tuh jukut bro, itu mana harejo. Itu. Heeh. Iya, dulu rada turun. Atuh turun buka sendalna bos. Jeron tuh. Jeronya. Kade atau jero mah? Jero rawa ini guys. Rawa ini harus hati-hati bung. Nanti kamu kelelep. Ada ikannya di situ gede-gede ikannya. Cikurai nang tawing. Tuh guys, nu dilakukan ku Kang Darso teh cikurai teh tuh. Cikurai, jadinya cikurai. Tapi cinta di hatiku. Yes, ieu teh genjer tinggal ieu lah. Ini jarang rangkum kieu. Alah atuh Kang. Ulah teh omongan. Omongan. Mati euy nobogana. Wah, si Boy mah geus pinu Boy. Wah, si Boy mah balap tuh. Jadi si Boy juarana guys. Si Boy mengangkat piala menang permen karet cap jojodo guys tuh. Wah, iya can pinu mah ieu mah lila kene guys euy. Ah, karunya ieu mah yeuh. Can pinu ieu mah. Can pinu ieu mah, lila kene ieu mah. Iyo di dieu ngaritna yeuh hei. Tuh. Iya jukut mani harejo di belah dia. Tuh. Iya salah sah. Saya di pertanian apa tuh. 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 Iya teh ikon peninggalan Belanda, jembatan peninggalan Belanda tahun sabaraha ieu didirikeunna pamat ieu ieu jembatan ieu. Ieu teh 2006 tahun 70-an. Tahun 70-an. Abi macan aya pamat ieu jembatan urang aya ieu. Iya. Tapi kokohnya pamatnya leuwih ka ayeuna. Jadi guys berhubung keretanya dimatikan gitu kan, jadi gak pakai jalan lagi. Jadi dialih fungsikan buat jalan umum. Tuh sampai nggak goledah guys, kasihannya. Sampai nggak goledah gini. Kasihannya. Saat ini nanjak soalnya. Bidukannya lagi kan. Terus lagi. Coba Kon, kesini Kon, saya bawa Kon. Jadi guys, kasihan ini, kasihan Ukon, jadi kita bawa aja ya panggul. Tuh, yuk, ya, tuh. Jadi ini lumayan berat guys, kasihan ya tuh. Jadi dibawain sama saya tuh. Aduh, emang bener. Jadi ininya soalnya guys nanjak tuh. Jadi nanjak ininya, bawahnya. Aduh, ini saya juga agak haheho ini, haheho begini nih, berat ini. Aduh, iya. Jadi enak kalau lagi berangkat ya ke sini. Pulangnya ini guys, tuh, kalau kalian penasaran tanjakannya begini nih, lihat, ini sangat nanjak, curam ini, curam ini. Aduh. Guys, pokoknya kalau bawa rumput, terus bawa kayu bakar, di sini lumayan ini apa namanya, bengek gitu.
Iya, lumayan bengek guys. Tuh, tuh, aduh, ini licin juga jalannya ini. Iya. Guys. Tuh, kalau dari atas ini tuh jalannya. Jalannya tuh. Ayo kita. Capek. Lihat anak-anak yang lagi bopong jukut di bawah sana. Aduh. Harus ekstra kuat. Ya. Ya. Pokoknya harus harus kuat gitu. Nah, kalau nggak kuat kita bisa balik lagi guys ke sana, mundur lagi nih. Kita lanjut lagi guys tuh. Jadi jembatan yang saya tadi ceritakan di bawah itu, nah ini guys, nah berpusatnya ke sini, tuh, nah dialih fungsikan sama masyarakat di sini, jadi jalan umum. Bapak, Ibak, oh, jadi Ibak lo di pemandian umum di dalamnya, sehat pak, jangan raus sih dia bapaknya, cai ngegolontor di dalamnya, agungnya alhamdulillah barokah santan orang diamanya barokah sarehat gara milik nikmat mana laginya nu didustakeun ka orang Cisero cai loba wah ieu cangcut bapak oge ieu oh iya anu sering dianggo wenginya kang elap nya mohon apanya si ageng milik apa sing sehatnya sing tebihkeun dina balai saat ngarejekinya mohon bapak kitu wae atuh nya tur nuhunnya assalamualaikum. Aduh guys mogok lagi guys, aduh ini gimana ini bocil ini jadi mopo cina guys, jadi mau jukutna mopo tuh jadi agak ini apa namanya jadi iya agak lulus ya, coba diulang. Aduh ya iya alhamdulillah ya, anak-anak di sini mah rajin-rajin tuh guys, ngarit. Ya jarang-jarangnya di tempat kalian. Adakah di tempat kalian yang sama ya seperti di sini? Tuh, itu yang di depan karungnya guys sampai ngulapes ya. Iya, sampai itu kayak aki-aki bongkok yang di depan itu. Aduh. Jangankan yang bawa rumput guys, tadi pas nanjak saya gantian bawa kan kasihan. Ya, begitulah guys. Capek itu, berat ini, bawahnya berat. Sebentar lagi kita sampai di lokasi dan tujuan. Ya, tuh, ya. Ya, sebentar lagi sampai guys. Halo bos. Alhamdulillahirobbilalamin guys, akhirnya kita sampai ya. Tuh, sampai juga di kandangnya. Nah, tuh. Mana? Sapina mana, Jang? Oh iya sapina tuh guys, tadi sapina jadi tinggal 1 ekor lagi. Soalnya sapina kemarin dijualnya, dikurbankan. Jadi tinggal hiji deui gitunya. Sing berkahnya cunya, sing gede miliknya. Besoknya, ayo lanjut ke mana mandinya? Mandi terus. Terus Jumatannya. Ayo. Mandi wajib. Kata-kata untuk hari ini. Kata-kata hari ini. Mas,
Kata-kata hari ini. Kata-kata lanjut part 3. Oh, siap. Part 2. Siap. Terima kasih ya, guys.